Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng sim kuring di channel Parah Coy. Dinten ayeuna sim kuring bade neraskeun aosan kitab layang muslimin muslimat satacana dikawitan. Hayu urang kawitan wae ku aosan Bismillahirrohmanirrohim. Judul dinten ayeuna masih nerangkeun martabat alam anu 7, bagian nafsirkeun alam misal. Martabatna alam misal, saha-saha manusia nu di duniana geus maripat ka asal wujudna nyaeta sagara Adam tadi. Eta elmuna geus tepi ka pangkat misal, artina geus nyaho ka asal nyaeta sifatna cahaya beureum, koneng, bodas, jeung hideung. Engke dina maotna bakal asup ka sawarga dina kanikmatan anu teu aya babandinganana sarta langgeng teu aya putusna. Tafsiran alam insan kamil. Martabat kasampurnaan. Samangsa-mangsa manusia di duniana geus bisa maripatna kana sifatna Allah Ta'ala nu kasebut johar awal teh atawa alam wahdat tadi. Elmuna geus tepi kana pangkat insan kamil, artina manusia sampurna. Engke dina maotna bakal jatuh kana pangkat kamil mukamil, artina sampuraning sampurna, beak rasana beak jasmanina. Jadi da talaesa kami sedih deui. Seperti waktu tadi samemeh urang turun ke alam dunia. Sakitu wae ti sim kuring. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.